Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Dina waktu ayeuna SIM kuring PG Hatilu Channel tiasa nepangan pemirsa sadayana anu aya di bumi nasewang-sewangan antara pi aya nu di aya di mana wae ayana dina acara live cleaningan PG Hatilu Channel. Alhamdulillah sanaos dina mangsa kiwari dina situasi pandemi kiwari nanging barandene kitu genteng-genteng ulah potong sanajan begeng ulah digotong urang salaku seniman upami taya lengkah anu proaktif lengkah pribadi panginten moal tiasa nanyeurkeun ajen inajen ieu kasenian khususna kasenian Sunda anu kiwari ku ayana pandemi ampir-ampiran kapopohokeun ampir-ampiran musnah ku ayana ieu pandemi teh margi urang kedah sadar ieu pandemi tiasa rengse nyata ku jalana urang teaching wae di imah nu mawi kitu panginten SIM kuring sapara kanca bade tepang sono ka pemirtub atanapi penggemar-penggemar Putra Gereja Tilu anu kiwari panco dina YouTube-na sewang-sewangan. Marginaon ieu teh salah sahiji tarekah para seniman, ide para seniman pangpangna seniman ti Putra Gereja Tilu nyaeta ngayakeun keliningan. Anu mana ieu keliningan teh disponsori atanapi dibiayaan ku para simpatisan-simpatisan urang sadayana. Sebenarnya maya nu keprok di studio ngan opatannya punten teseran ngan opatan yang nu keprok tapi kumargi leungeuna loba jadi ganeng jadi ganengnya kalarsan dina waktu ayeuna alhamdulillah tiasa nepangan pemirtub dina PG Hatilu Channel dina raga tepang sono sareng warga-warga anu aya di Jawa Barat khususna umumna di salam dunya anu mika cinta mika lanep kana kesenian Sunda khususna keliningan Sunda. Alhamdulillah SIM kuring dina waktu ayeuna di sarengan ku co-host atanapi pembantu hostnya nya Mang Ade Batak teh ya. Kaprok Kang Mang Ade Batak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Koma Mang Ade, dama Mang Ade. Saya alhamdulillah, aduh mau kejeng diangkat di PG Tilu Channel, mau kejeng diangkat jadi monster of ceremony. Oh, monster. Gila. Monster dari monster tuh, master. Nah, itu gitu. Master deh. Of ceremony. Sana gitu. Monster. Tujuh diajar bahasa Inggris. Ya. Oh gitu, siapa alhamdulillah. Tak, koma Mang Ade, iya, koma dina acara iya, Mang Ade resep tuh ya. Alhamdulillah. Abdi mengaruhas bangga pisan. Bangga. Oh, margi ayeuna kagiatan ti para wiaga sadayana. Alhamdulillah geringan manik masih kena komplit. Kasih kena komplit. Naon sabada Mang Ade ieu teh di keliningan? Margi ieu teh pan seueur anu request. Tuh. Reger anu di request ti para
pemirtu para penggemar, pangpangna para penggemar wayang golek, anu mikaresep karena keliningan gitu. Anu sono karena wayang golek na oke seueur. Nah aku margi, ay wayang golek mah pangentennya orang tain meriugikan tempat anu lega. Karesan di mapan, saya aya padenya, saya aya. Dan tain yata ide nama te para pemirtu, kurang tain. Jadi yata nyumponan kepalanya para pemirtu. Oke, salah sahiji non. Pencetus atanapi ide anu cemerlang nate nyaeta ti Ayah Widi Alok. Gila. Si Alok Setan, Alok Setan teh. Alok Setan, Alok Setan teh ieu. Kenaon disebut Alok Setan? Margi sok ngaganggu. Sok ngagoda. Ngaganggu karena naon? Karena otak. Alhamdulillah. Kateng terman. Alhamdulillah dina PGA Tilu Channel ayeuna regreg. Nanging ya sinen aya tiluan. Biasana limaan aya teh tiluan kumargi ma Ucu nuju aya pamengan. Kesehatan anak raga ganggu mudah-mudahan ma Ucu sehat. Ma Ucu sinden senior Putra Gereja Tilu Mas Maestro sinden Putra Gereja Tilu mudah-mudahan ma Ucu cing sehat salalamina nya. Pokona mah dilancarkeun sagala rupina. Alhamdulillah PGA Tilu ayeuna ngabantun tilu. Uduh, juru kawi. Juru kawi sadayana anom sadayana anom. Sadayana anom kan nangukeun sadayana anom mung hiji nu teu anom. Aya hiji. Mun nu hiji teu anom cacing. Si eksis. Lain sano pade. Alhamdulillah urang teu panganheula nya memargi pamirtub sadayana teh acan patiwanoh ka sinen-sinen Putra Gereja Tilu nya. Sanaos apa kana suantena apa kana pamenteuna nanging upami ngobrol mah penting apa. Kumaha ngobrol sareng sinen teh panginten nya mimik muka na gitu tam ngobrol teh kedah naon istilah nama katingali paromana orang taroswaya enak ayah ibu Lilis Jin dan Jun sanes Jin dan Jun mah etama wakil bupati alhamdulillah damang ibu Lilis pangesto ibu Lilis alhamdulillah sangulihna obos bu Lilis nyange nuke juga Power Ranger bu Lilis nyango akuarium mulu pangit itu akuarium apa Lili juga arwana. Sanes seperti koi. Koi, mohon koi. Alhamdulillah, aing aku mah atuh. Kumaya Bu Lilis di masa pandemi, aina kumaya. Aya namanya apa tekengeng kaluar di bumi mohon ayah kaluar sate mohon teh sawias pan ieu mah di studio nya studio mohon. Teras jarak nage jarak urang di prokes ku Putra Gereja Tilu tangtos di perhatoskeun margi ieu kedah dijalankeun salaku peraturan ayeuna nya hiji urang nglaksanakeun prokes make masker atau aya nama make nu kieu mohon naon disebutna sebutan kieu teh topeng gitu topeng wadon topeng koncara topeng koncara nah pokona nggak enak ya we, upaminya aina nggak enak masker dah kapamengnya jurangnya, tapi pan orang tos bebas, tos negatif sadayananya tos disweb. Alhamdulillah putri sadayana ti Putra Gereja Tilu parang tos disweb, alhamdulillah sadayana negatif. Tepuk tangan. Terus Bu Lilis, kegiatan Bu Lilis salaku sinden aina kumaha tah sadayana ieu? Di rorompok ya. Ente ya ide tuh. Ngamen gitu, boleh bisa. Ngamen kan tekengeng, bos pilih iya. Atau jaga jarak. Jaga jarak. Kawit nama badai ngamen. Mohon. Ngan masiana nangan gopean. Gopean. Hari cek abis mah menikene puak pau. Punten sinan iya mah materialistis. Mohon, anji nama. Aku, mohon. Alhamdulillah, tapi kegiatan mah biasanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ngiring bingung hatu. Urang bilih nyang kolong tingna wakus, jadi itu wakus teh rada samporet. Itunya nyak kedah nama waktu Stepan dugi ka tabu tilu. Kedah nama. Mah pan ngawayang biasa tabu tilu. Nangih ngai nama pan kumargi aya PPKM peraturan urang tebuh opat toe nya. Leuwih capek. Urang nepangan sinen anu kadua. Nya eta Dianti Puja. Alhamdulillah. Si cupang-cupang teh ieu nya. Damang Ibu Yanti. Maklum ari anu udah bangir makieu. Aduh, bangir. Alhamdulillah nang Yanti. Sasarosodan nya. Obos?
Klan. Alhamdulillah, saya. Sehat? Sehat. Kumaha kayak pan aing nu nanya teh sanes-sanes didinya. Oh, dibalik. Dibalik. Ieu mah nyok agresifnya. Ya, cukup orang. Agresif ieu mah. Si cupang. Aduh. Alhamdulillah. Iya, cenah ieu mah pamali pasihan mik teh langsung we narawelang. Moal mun narawelang nya jomen teh saweran mun nya. Tah, Ip Teh Yanti ya kumaha ya? Pan Teh Yanti biasana upami teu pandemi, salian ti Teh Yanti ngiring jabung tu melapung di Pega Tilu Channel, Pega Tilu Channel di Pega Tilu. Teh Yanti teh pan seorang penyanyi OG-nya. Aduh. Anjena sok manggung, wah pokoknya mah kamu mana Anjena pop Sundana luar biasa. Multi talentan teh aku. Multi talenta, sangat talenta. Tuh, iya mah cek bur. Dan kegiatan anu eta. Sami teh nabe gitu nya. Alhamdulillah, mohon dan kalian terlihat di mana abe ngalitannya. Alhamdulillah tebih. Tebih. Ka Singapura. Oi. Mohon. Ka Singapura. Tebih, ka Singapura. Alah. Apa teh kengeng bareng Singapura mah ieu pan teh ieu. Ka Singapura, ka Citengah. Ka Citepas, ka dapur, ka tengah, ka tepas. Oh, cakep. Gitu, Alhamdulillah, pantun. Jadi Teh Yanti mah ya pantun. Yeah. Cakep, ka Singapura, ka Citepas. Cakep, artinya. Alhamdulillah, sinen anu kadua nyata Teh Yanti Puja. Ayeuna sinena si bungsu ya. Neng Nisa Agustiani. Neng Nisa kumaha tah? Damang Neng Nisa? Alhamdulillah. Aduh. Si donat teh. Kacamapem. Aduh. Nya. Bang. Eueuh naboh teh kakang gedean. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Neng Nisa, kumaha tah kegiatan pang Neng Nisa, perwi keuningan Neng Nisa mah anjeuna masih kene mahasiswi di ISBI, Institut Teknologi Bandung. Institut Seni Budaya Indonesia. Semester sabaraha. Kumaha tah ayeuna kegiatan sekolah tidak tiasanya kumarge daring ya. Daring. Halo daring. Nggak olap yuk tuh. Aduh olap yuk, olap yuk, olap. Olap yuk, olap yuk. Iya mau olap yuk. Olap yuk tuh. PPKM itu naon? Olap. Oh, ini gitu. Terus singkatan. Kuma, terus kegiatan sekolah kuma. Kegiatan sekolah libur. Ayana teh tingkat sabaraha ya? Semester akhir. Semester akhir, oh badai skripsi. Pada skripsi. Oh, teres jadi sarjana. Keprok atuh. Luar biasa sarjana seni jadi pesinden. Luar biasa panan. Ya. Jadi ngangkat harga derajat seni Sunda teh di antawisna ku para akademis gitu. Sarjana. Seungit duren atuh. Seungit duren. Mun jadi sarjana teh. Naon gitu? SN. SN sarjana seni. Oh, SN paling gue sep. Alhamdulillah. Nuhun Neng Nisa, mudah-mudahan lancar sekolahnya. Oke, dugi ka janten SN karena tiasa S2, S3, bala-bala opat. Ayeuna atuh nuhun, ayeuna ka alok urang sadayana. Aduh. Ayah Widi Ros. Sianti. Kumaha ayah damang ya? Alhamdulillah ibarat pengen. Lah ieu na rada dibuka we ya. Mohon. Tah, buka we sedikit tah. Tah kitu kan ya, tah. Tah kitu. Entong disimpen mah, dibuka. Bedegongnya ieu mah nya hijinya. Nah, selapkeun di dinya set. Tuh, kitu. Ka ibu produser, ibu Neng Wayang upami tiasa engke bapak kedua di keluarga we. Kuma ayah Widi enak tah. Alhamdulillah ibarat pengen. Ingin bagi pangestu. Kuma kegiatan naon wae enak ya. Wah, ayeuna mah kana naon lah. Kana naon wae lah. Mun nya sehat, tapi kan orang teh ai tuang mah pan kedah ye. Nya mere ibu sine ibu Jinawi apan anjeuna tadi ngamen. Dan ibu Yanti anjeuna nemok. Neng Nisa anjeuna ngenekan. Kana ngelas Neng Nisa. Aya Widi kana naon ya kana naon? Alah kana naon atunya pangitan milarian kasibukan ya. Oh, kasibukan Aya Widi. Naon kasibukanan di antawisna ceramah aya ceramah. Naon we lah. Oh, saya alhamdulillah. Tapi sehatnya sehat-sehat. Alhamdulillah. Hirobi alamin. Kaprok kang Ayah Widi. Urang etang-etang kenalan we nya. Kenalan dulu. Kan waktu masih kene panjang, tenang. Urang sapa urang ayeuna? Sehat ta? Kenang. Aduh, aiki boleng anu paling ngetop. Anjeuna ranger ongko. Pokona
penata gending ongko. Tete. Luar biasa ini multi talenta jena. Aa Iki Boleng. Anjena oge sami esen. Sarjana seni. Samiti Isbi. Aduh. Damang Aiki Boleng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga mugia sehat mengade obos. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun nuhun Aki. Kegiatan naon Aki Bonengnya? Pemilarian kini lah kesibukan kamu Abi. Tapi ternak gaang lah ternak gaang. Ternak gaang. Maka jeng pemilarian apaan aina ge sibuk meureunan. Ieu mah sanes, ieu mah sateacan. Pan pandemi ya temenang nabeh. Iki Boleng pan Abi mencontohna, upami ngawayang gitunya, pan lamun lila poho gitunya, dimasuk kayak wayang gitu, ya. Wayangan. Sami, kita mau senawan kekenangan. Kekenangan dulu, kenangan bobo doa. Lamun uwa kenang, tanah udah tepak. Ah, itu biasa. Apa punya ini? Pak ber. Gitu. Tapi tetap produktifnya, Kang Iki Boleng. Anjir nengi kayak kagungan YouTube-nya, Kang Iki Boleng. Dalam malam nyata, nawan YouTube-nya? Iki Boleng Channel. Iki Boleng Channel. Ulah hilap, Iki Boleng Channel di subscribe. Pemirtub sanaya nanu aja di PG Hati Lu Channel. Ya, Iki Boleng Channel. Hatun Kang Iki, hatun. Urang sapa wae ayeuna ye? Nya, anu nyantai ye, nyantai we. Ya. Saron Kahiji, ya. Mang Adelino teh aye, Mang Adelino. Mang Adelino udah mah Mang Ade? Alhamdulillah. Kumaha kegiatan Mang Ade ye? Kegiatan. Saya nabe. Saya aya lah, saya. Saya aya, sauya uya gitu. Saya aya, dibiasa wae gitu nya, tapi kegiatan mah masih berkeseniannya, produktifnya latihan naon gitu nya. Alhamdulillah. Ayah dia nubade dia dugikan? Cakap. Cakap segitu. Hatur nuhun Mang Adelino. Sama-sama. Ayah nak Saron K2. Mang Adi Chandra. Mang Adi reg-reg ayah. Damang Mang Adi. Alhamdulillah. Saya. Alhamdulillah. Kumaha kegiatan Mang Adi? Ah, nah. Nggak ada mah, iya. Paling kena ngajahit. Kena ngajahit, ngajahit nuhun. Nya enggak jahit pokoknya adat. Aduh, telek tek tok tek tok. Alhamdulillah, daya teh Mang Adi teh anjeuna teh humoris kapungkurna. Anjeuna sareng Mang Andang Bendo teh teu wawuh. Alhamdulillah Mang Adi. Jadi sa gitu nya nya kitu we pangidannya. Ya. Ya Mang Adi Saron kadua. Aina Mang Demung. Ya, Mang Diki, ya Diki Jatnika ya. Namina mah saya Diki Jatnika. Tapi di Lanina Dodoi. Pan tebi-tebi Dodoi. Dodoi Garut. Damang Mang Dodoi. Alhamdulillah. Kumaha Mang Dodoi kegiatannya naon-naon Mang Dodoi? Alah, nah ari nu teu aya kegiatan saleresna mah nanging nuju ngarintis ayeuna teh. Ngarintis. Kalaresan kamari teh aya nu marecanten gitu. Karena budidaya jamur. Budidaya jamur. Gitu. Jamur merang atau napi jamur merah. Jamur tiram. Jamur tiram. Oh, jadi tuh alhamdulillah. Jadi salah rasa mah upami segala rupa kejadian itu sebetulnya ada hikmahnya. Ya ada hikmahnya. Di kejadian apapun, kejelek apapun pasti ada hikmahnya. Ada seperti hikmah. Ya salah saya dina Mang Dodoy dina corona ayeuna anjeuna berpikir kumaha sudah anjeuna berbudidaya jamur. Upami saderek priyogi jamur. Mana? Ulah ka mana-mana. Dodoy jamur. Dodoy jamur. Jadi Dodoy jamur ya. Haturun Mang Dodoy, haturun. Ah, ini berangkat serata Mang tukang rebab. Alhamdulillah. Pega hati lu mah tukang babna oge artis. Oh, seniman. Artis seniman luar biasa nya eta Mang Ekek. Teh, kabrol. Mang Ekek teh, ya teh, anjeuna pencipta lagu Hareudang. Nestapa teh ya. Ya, Mang Ekek penyanyi na, oke pencipta na, grup na teh nyaeta Pasukan Berdarah. Non? Berdarah dingin. Diteluikin. Pasukan perang. Mang Ekek namang Mang Ekek. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya Mang Ekek. Alhamdulillah. Kuma kegiatan na ini masih? Enak karena nyebian karena icalan. Icalan naon? Karena
tumbuhan hias, tapi hewan hias ge aya. Tumbuhan hias sareng hewan hias kayak sekedap dan bisa mangeke. Ari tumbuhan hias mah abdi rada rada kabayang nya. Ayeuna hewan hias. Jadi doma ngange naon tah? Sanes, sanes maksud teh nya hewana nu teu galak anu lalucu gitu. Oh, jadi disebutna teh hewan hias. Oh, jiga lauk hias nya. Oh, hewan hias. Aya teh harimau hias gitu. Daya eta mah galak. Galak, tapi bisa wae harimau na anu dikukut ti leuleutik nepi kang gede ngahakan urang pan bisa. Jadi ayo seueur nya pokona namanya. Alhamdulillah. Damung dua ari hewan nama. Hewan mah naon wae? Cupang. Cupang karena nu alit. Oh, jadi galak cupang. Mohon. Bilisa derek priyogi ikan cupang. Ikan cupang, ikan cupang rasa stroberi, ikan cupang rasa coklat. Sumping wae ka ekek cupang. Ekek cupang junior. Ini make junior nih. Make junior. Karena cupang sarang tuyul hias. Tuyul? Tuyul hias. Alah. Jenten anu jabrik di abdi mah ayana. Nah. Tuyul jalabrik. Pan biasa tuyul mah botak. Botak. Ayo mah jabrik. Anu hias na pan. Tapi tetiasa didamalkan gitu. Kangnya dipajang ngungkul. Ah, kangnya dipajang ngungkul. Eta mah sanggih sama anu jabrik mah jenglot mah sanis tuyul. Ari jenglot mah alit teuing, emang rada ageng. Rada ageng. Balita, tuyul. Balita. Anu balita. Tuyul hias. Mohon. Alhamdulillah. Oke, bede abdi ngejobian jin hias lah. Hatun nun. Bila iya tak, mikna tebih teuing, tukang gamang. Alhamdulillah, tukang gamang urang. Iya tukang gamang teh, abdi mah kapilanceuk. Pergi kau nengah, ya sadena nayagate wargi simkuringnya, ya, ya kang Eke, kapi Adi, ya, kang, ya mang guna, guna ginanjar, karta sastrawan, damang mang guna, alhamdulillah, kegiatan orang mang guna enak terima masa pandemi. Sitiren, sitiren teh iya. Hah? Kegiatan. Ini kemari mangguna di sawah nuju ngalah tutut. Eta naon? Terus ngalah tutut gini mangguna. Terus ke jalan terus ketabrak. Didagangkeun tutut. Tapi sehat ya mangguna. Nu penting sehatnya. Nu penting sehat. Ya alhamdulillah. Ya mangguna ginanjar. Keprok. Tukang gamangna. Lajang kapali. Tung. Ayam iku. Anjena salah sahiji tilas nayaga abah kapungkur nyaeta namina Mang Dede Macan. Anu hese insap rupinya. Damang Mang Dede. Mang Dede. Alhamdulillah bos. Alhamdulillah. Kegiatan apa Mang Dede ya? Kegiatan ayeuna kun moal kita ya nabe. Mohon nanti. Icalan. Icalan naon Mang Dede? Icalan tuur. Icalan teu kana tuur di icalan. Mohon ditangkep ya tuh. Oh ditangkep. Tapi tayang meser. Oh tayang meser. Oh. Asa kira gregetnya. Berpelukan. Tapi sehat Dede sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Mang Dede tukang jenglong. Tukang jenglong wadonnya nulanangna Mang Maja tetias sesumping. Haturun. Ya. Teras tukang bonang ya Alhamdulillah. Tukang bonang Mang Chandra ya. Mang Chandra. Damang Mang Chandra. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mang Chandra. Tos lami di PGT lu. Nama wengi iya. Nama wengi iya nya. Oh nama iya. Anjena sesenaut kapungkur mah di PGT lu. Kapungkur di PGT lu kumargi oga. Oga ngiring ka oga nya dibagi-bagi oleh alhamdulillah. Nun Mang Chandra sehat. Nun kegiatan enak. Mancing. Bicirata. Iya. Alhamdulillah. Ayeuna hiji sepuh anu paratos ka sepuh ku pangaweruh ka asah ku pangabisa ka patri ku pangarti nyaeta panagan senior senior. Nyaeta Oden, silakan Oden. Oden. Bro siap-siap. Mang Ayep kesiap-siap. Mang Ayep kesiap-siap. Geus nyekel mik. Alah, Mang Oden. Tah ieu Mang Oden teh pun adi pisan jadi tos di abdi teh ka Endilo. Ti Endilo ka Mang Oden. Kumaha kegiatan Mang Oden? Abdi mah ditongoh wae. Dahar wae terusnya. Awak tangigul kitunya. Batur mah corona teh begang mah badag dia. Nya dahar wae tapi kegiatan biasa. Biasa wae. Puak paok. Puak paok. Puak-puak nao? Hah? Ini beas aing beak. Ya, Mang Oden teh yana tempas dalang. Ayana ya orang kahiji dei, ayat tanus kahiji dei pengintan dua dei, orang supados caket wae, kumargi mikna ponok, orang ka Acep pula. Mang apa Acep? Pak Acep.
Gila Mang Yep gila. Eta mikna nu palide geura nu meureun bade. Mang Yep co. Mang Yep. Geup deui Mang Yep. Nepe. Ah, itu tukang goong, Damang Mang Acep. Alhamdulillah. Sah. Alhamdulillah. Di mikna dikana sungutkeun. Nah. Tong dehakan tah kitu. Damang? Saya alhamdulillah. Kumaha kegiatan ieu? Di bumi wae. Di bumi wae. Apa enggak goong kumaha? Pamajikan sok didegung-degungun gitu, tera. Iya. Oh iya. Iya. Iya, cina iya. Nuhun Pak Acep, nuhun. Alhamdulillah. Tak itu geningan urang sadayana paratus ditata sadayana. Ulan. Cuma. Sanes atos tani. Oh, alhamdulillah. Ya, kunaon ku abdi panerikeun margi ya istimewa. Margi anjeuna salah sahiji panayagan anu parantos senior pisan. Tiga zaman. Tiga zaman tinggawitan Abah Sunaria almarhum ka Abah Asep almarhum ayeuna sareng jisim abdi alhamdulillah Mang Ayep Sutisna. Oh, acan ditaros acan. Bagian abdi. Kira sekedap. Abdi teh acan anu nuju proloh heula. Proloh Mang Ayep make upami ceuk abdi ditaros ngajawab. Upami teh ditaros mah tong ngajawab. Amin. Tak kitu Mang Ayep, dia Mang Ayep. Yuk urang lajengkeun deui ka sanajana. Tanya tuh. Mang Ayep kumaha kegiatan Mang Ayep ayeuna? Hapunten anu kasuhun. Iya. Ari kolot mah anu ditedak kumargi sim kuring mah sanaos usum corona. Kegiatan sibuk anu luar biasa. Nah, sibuk. Nah, eta sibukna. Sibukna, sibukna. Sibukna. Tingawitan abdi saatosna nguping adan subuh. Belecet abdi ka jaman. Oh, teras. Ibak. Teras. Saatosna ibak, teras abdi abdas. Mohon. Mohon. Saatosna abdas. Abdi terasnya tepan berjamaah. Ya sekedapa, punten. Punten sekedap, punten bapaknya. Pak Ye punten. Sekedapa lah sekedap punten. Amin. Ieu teh acara kliningan. Sanes dongeng Sunda Parahyangan, sanes. Acara kliningan, abdi teh tidak ngadongeng. Kegiatan bapak dah abdi ketiasa atau kegiatan pada dan kegiatan orang corona abdi enjing gua bobo terus gua bobo teh komar gira datunu bobo dari gampang atau gitu mah enggak lah yo sudah apa sholat maka wajib ada alhamdulillah dan dan kegiatan nak itu nggak dintennya mohon tetuang kedua teras sanes kedua tetuang kedua tetuang tetua tuang tuang te tuang, tuang, mam, mam. Mam, tak acan pan subuh. Surat lor, subuh. Alhamdulillah, nun Pak Ayep, pokoknya mah kegiatannya gitunya. Bilih yang kolong tinggal waktu sudah itu. Ngantosan, ngantosan, dia pada nyinen. Pada nyinen, alhamdulillah. Tak itu, jadi salah saja senior, senior panayagan, anu memang luar biasa, ketika dihadapan dengan situasi seperti ini, tidak ada gempur. Anjena parantos legok tapak genteng kadek. Ya, parantos pengalaman, parantos bolongkotan. Jadi anjena mah nyantai. Anu nenami sepuh, lulus jejer, lihat. Lihat. Tali landung kandungan lahir Aisan malapah gedang disebat mah nun Mang Ayep mugi Mang Ayep panjang yuswa ageng rezekina tetap jadi tukang bonang amin alhamdulillah teu nuju krisis teu saya mangga upariyogi uninga wireh ieu kegiatan ta ieu isek punten jande ieu anu parantos disebatkeun putra Gerja tilunya alhamdulillah hatur nuhun kumaha makane tanggapanana sampai saat ini masih tetap berdiri tegak sanaos dengan pandemi seperti ini tapi tetap tegak berdiri tegak. Tepuk tangan buat Bunga Hatilu kegiatan semakin semakin Pade urang nuhunkeun heula sate acan diteraskeun nganuhunkeun heula ka anu parantos janten sponsor patanapi parantos gabung tumalapung anu ngarojong ngarojong kana ieu lumangsungna kegiatan keliningan PG Hatilu channel anu diantawisna sim kuring haturkeun ka pangarsana Bapak Haji Aten Bapak Dr. Haji Aten Sonandi Haji Aten Haji Aten. Dokter. Nya, Kabid Kebudayaan Kabupaten Bandung. Bahasa abdi tekan kamar teh. Tah. Nya, terus gimana? Kamar teh abdi teh minta disuntik. Kapa dokter teh cepat dokter abdi suntik lah sinte. Lain, sama dokter. Iya mah dokter. Iya mah dokter.
Mun tak ieu tak ieu teh ti paten nya. Itu paten. Ah hebat nuhun. Hatur nuhun paten. Hatur nuhun paten, hatur nuhun, hatur nuhun. Sohib pisan teh. Alhamdulillah. Tah ieu paten. Teras Bapak Haji Asep Junaidi Karawang kali Ibu Hajah Ela Karawang. Hatur nuhun. Bapak Haji Asep Junaidi, Ibu Hajah Ela, Pak Haji Yayan Tanjung Sari. Pak Haji Yayan Tanjung Sari eta kagungan pasantren naon teh Pak Haji? Pak Ade. Pasantren eta tos silap din tos. Silap din eta naon din Din? Nya. Da Udin abdi menyempatna ge. Udin? Udin. Ge sekedap. Udin mana ya? Oh, Udin Haji Yayan. Oh, mohon Haji Yayan. Teras Bos Iwan Bel Pamanukan. Alhamdulillah. Pak Haji Asep Purkon Lembang. Alhamdulillah. Bos Dera Asmara. Aya Bos Dera Asmara. Ambu Hajah. Ambu Hajah Nurwiri Girininingsi PSSPTP alhamdulillah. Teras Mang Dek, saya Mang Dek. Kang Iman, nuhun Mang Iman Kartiman tuh. Di PSSPTP. Nya. Bos Engkos Koswara Cirebon. Sade, aya Mang Agung JS di Pangalengkeun. Mang Agung JS. Di Pangalengkeun. Di Pangalengan, Pangalengkeun. Pangalengan anjeunna ka dieu masihan susu. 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 Abi hiji. Abi hiji. Lain hiji cucu mah meureunna cebotot. Hiji mah meureumbeak tinggal hiji. Hiji nu kencau. Nu kencau. Nu kencau. Nu kencau mah awet. Hatur nuhun Mang Agung JS-nya alhamdulillah. Teras Haruman Jaya Bogor. Tah pada dieu cenah cing ku Ibu Lilis di sebatar. Katawis teh Ibu Lilis? Katawis pira. Tinggal mun. Katengah mun. Haruman Bapak Haruman Jaya Bor. Bos Wawan Kutawaringin, Mang iya. Ujang Kumis Belendung Karawang, Karawang iya. Wadukun Karawang, Wadukun. Kang Densu Sakuntala, yes, oke. Okay. Mohon Pak Sukarya Majalengka, iya, Mangga Teh Yanti Sari. Oh, iya, lajeng ya aya Kang Udek Ojek Sin Densu Bang, hatur nuhun pisan. Lajeng deui arep dia aya Pak Kadus Jaya. Aya. Kadus, iya. Pak Kadus mohon. Pak Kadus mana? Nu tadi Tacan. Tacan. Bos tadi dari nubi. Bos. Bos. Bos Dera. Rakan Suwi 17. Lajang kalau tuh Bos Ucok. Bos Ucok Batu Nunggal. Tata sip top. Iya, di mana wae pasti tepang. Hatur nuhun kasih top video shooting. Lajeng ayah keluarga Bapak Indra Gunawan Ranca Manu. Oh iya mah pun Adi Indra. Oh, gitu. Anjeuna disipir di lapas ieu Cimahi Ranca Manu. Nuhun Kang Indra di antos ieuna entogna nya. Nah, entog. Lah anjeuna ngurus entog. Teh Haji Tika Kabaya Rias Pengantin. PWG Jawa Barat. Terus nih nanti. Lajang ayah Pak Kadus Jaya Naga Cipta. Hatur nuhun pisan. Lajang aduh. Bos Pajar. Iya PWG Sa Jawa Barat. Nah iyanya ya. Para pecinta seni wayang golek. Mohon. Lajang dipalih dia lajang. Ayah Bos Pajar. Palurah Jabar. Palurah Jabar. Alhamdulillah Palurah Jabar. Cikarang Bekasi. Oke Teh Hilap. Teh Hilap urang anuhunkeun ka pangaresana Bapak Haji Cucun Ahmad Samsurijal MAPD. Anjeuna anggota DPR RI ti Partai Kebangkitan Bangsa. Hatur nuhun Pak Haji Cucun. Teras pangaresa Bapak Bupati Bandung Bapak Haji Dadang Supriyatna SIP. Oke, keluarga besar DPC PKB Kabupaten Bandung. Satara Center PKB alhamdulillah. Hatur nuhun padanya. Ah, pilih nyang kolong teng. Akang Wahyu Majalengka, ayah Akang Wahyu Majalengka, oh nya. Nuhun Kang Wahyu Majalengka, alhamdulillah hatur nuhun. Ayah no ka hantun iya, Bos Arifin. Oh mohon, mangga. Bos Arifin. Teras ade, teras. Lajeng ayah Neng, sa namina teh. Neng Nong. Ate Riri. Ate Riri. Oh hilap teh hilap ka pun guru di Ciwidey. Engke Laguna badai di Ange. Ka Bapak Tutun Hatta Saputra. Atur nuhun. Bapak Tutun. Bos Pajar. Atur nuhun Bos Pajar. Ya atur nuhun. Ya atur nuhun Bos Pajar penyedia prokes atur nuhun. Atur nuhun. Ya prokes itu Bos Pajar sadayananya. Itu itu Bos Pajar. Mohon. Tak pade bilih nyongkolong tinggal waktunya. Da dipanjangin no panjang. Kayak di sebatan ini. Nanti acan ke sebat. Orang sebatan dinya. Kayak di samat-samat teku. Oh Mang Pepe. Mang Pepe. Atur nuhun Mang Pepe. Ya siap Mang Pepe. Ya atur nuhun. Oke.
Biasa dina pawayangan upami bade magelaran teh biasa ngangge lagu parantos kapan mipit, janten nya mipit kudu amit ngala kudu bebeja leres tager sok ku lagu ngawitan teh biasa dina wayang golek naon teh Kemang Kardus. Gadung, ay, Kardus. Kemang Gadung. Iya, Kemang Gadung biasa dipunut ku pangarsana Bapak Bupati Bandung, Bapak gitu? Haji Dadang Supriyatna, iya. SIP. Mangga kasadayana urang ngadangukeun kasadayana nyaeta dina lagu Kemang Gadung ku galinengkeun ku tilu juru kawih, Ibu Lilis Jinawi. Ibu Yanti Puja sareng Neng Nisa Agustiani. Wilujeng ngadangukeun kasadayana. Mangga. Gusti
kembang gadu. Ari lagu Haji Asep Junaedi Karawang kali Ibu Haja Ella Sili Wangi. Solalik malik Pak Haji Asep Nedah Jembar Bos Engko Cirebon Anu Bagus Nedah Jembar Hampurama Guru Eman Bantar Ujek di Gusti Nu Maha Maha Suci Kang Iman Kartiman Neda Jembar Bos Iwan Bel Pamanukan Daya Nu Bageur Hampura Haji Yayan Tanjung Sari Anu Bageun Ti Gusti Mah Bos Agung JS Anu Bageun Ti Gusti Nu Maha Maha Suci Profesor Heraman ya pangabakti Bos Arifin leuwih kuda deui pangbakti emang Wadukun Karawang di Seuweusiwi Terima kasih.
elah karawan. Ganingan gerakan Haji Tommy Gibson Bogor mugi ka sarikat tampi bos Wawan ku tawaringin ku Siliwangi Pratiwi. Aduh. Ah gitu gening. Pade Kemang Gadung nanya. Jadi muji syukur ke Hayang Agung supaya urang ditang tayungan ditetapkan inna rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Ngalangkungan lagu Pade. Ayeuna sina mah tetep ngadoanya alhamdulillah. Semangat. Semangat. Alhamdulillah. Tetap semangat kita ya. Iya, jujur kawih upami ayar da anu dikitu. Ah, kitu biasa. Temen kadang mah temen atuh. Hayang ningali juru kawih oh ya gitu. Oh, oh ya bogo da. Ini karuhun ke ngibing kumaha. Tuh. Sina dia mah jegur-jegur. Karuhun teh kumaha. Karuhun apa nih lagi? Karuhun ka hanap karuhun. Eta kumaha hegakna abdi. Oh, alhamdulillah. Alah ampun. Nah, eta kebiasaan dina ngawayang kitu pade upami sate acan ngawayang teh aya lagu Kemang Gadung heula. Eta salah saeji bubuka. Gitu. Intinya mah ngadoa padanya alhamdulillah. Gitu, intinya mah ngadoa supaya orang ditang tayungan gitu. Alhamdulillah. Gitu nya. Jadi pemirtup sadayana. Penonton ayeuna tos aya 800 jalmi alhamdulillah. Alhamdulillah tos aya 800 jalmi. Tos aya 800. Ya engke karena lagu di salajengna upami tos 1000 nama lagu di salajengna. Oh, nya atuh kana ka lagu salajengna nya. 1000 kun lah 1000 kun. Oh, geus tenang atuh engke ge bakal 1000 kun. Penonton 1000 kun. Kumaha pade tah pade aya ieu teh aya pengalaman tentang lagu Kemang Gadung. Ari ningal kieu mah memang ku Kemang Gadung mah kana lagu itu dianggapna lagu sakral penting. Jadi jemplingnya cep jempling. Tukang kenang hayang motah gitu bisa. Cep. Bisa. Asa anu nyepengan gitu. Ya. Oh. Asa anu nyepengan anu nyepengan anu. Sah duka sah. Oh duka sahanya. Terus gimana? Si Kemang Gadung teta. Terus gimana? Terus juru kawih. Tetiasa mata, tetiasa magejeng ayak itu segala. Tetiasa, mung tiasa ngucap kendal kena teh, ku hegak kanana. Hei kumata? Tadi gini ayak kena, tadi teh. Kumata? Dina Kemang Gadung teh naon ngau-ngau ngahegak teh. Gimana? Magejeng gitu, Sep. Magejeng narik napas. Ayah, pan aris, ayah vokalis mah gitu, meren. Narik napas, upamanya beak napas, pan kadengnya napas, kadengnya meren. Gitu, meren. Penjiwa. Mendesah, apa? Mendesah. Mendesah, iya tah. Kaciri sinden kena ku dampak corona teh. Jadi unggah poe mendesah. tapi pami dina teknik ornamen meter. Ornamen. Ingha. Ingha teh lamun cerik ingha nih. Ento, benten deui kan. Ingha atuh bang benerkeun ingha. Oh, jadi aya ingha nya gitu. Oh, jadi ingha ada teh. Masih eta kalebet ornamen keneh. Oh no. Jadi sinen teh emang kudu apa? Karena sora-sora teh kudu apa, Pak De? Alhamdulillah. Kudu sora-sora teh aya nemen-nemen bae aya teknik ingha, aya teknik inghak. Iya inghak. Aya teknik pernapasan, aya teknik diafragma, aya teknik aya sorak kena kepala. Iya. Banyak Pak De. Tapi emona. Kan memang itu pembawaan dari pribadinya masing-masing. Mohon, ya. mohon. Kelihatan ya, sehingga ya, penyanyi ahresip ya. Ahresip. Agresif dan ahresip. Agresif. Kuha atuh cep. Kan inghak. Oh gitu. Tah ieu pade aya pamulut lagu salajengna ti pemirtup sadayana ya. Ti pemirtup Pigia Tilu Channel anu kiwari sono kana lain sono ketang. Kana bener sono kana pagelaran wayang golek. Nah, margi gitu. Dina pagelaran wayang golek teh pade saatosna Kemang Gadung terus aya kawitan. Kawitan. Biasana dilajengkeun kana sambutan. Oh, di mohon berarti sambutan di Bapak Kacamata atau di petugas keamanan pilih ayah nubari mengapa gitu gitu. Yang teh geus kawitan direngkeun aya sambutan gelut jeung aing. Ngaruksak lagu teh. Jadi biasanya geus kawitan teh lagu anu dipikar resep ku urang pangna urang Kuningan nya upah sadayana we ku PWG nyata lagu teh lagu Badaya.
Badaya. Mohon. Iya, mana PWG? Badaya. Badaya. Nah, kamu PWG sadaya, pangawa ya. PGW. Oke, ya pelagu Badaya teh dipunut pangpangnaku Bapak Haji Aten. Dokter Aten, resep kan Badaya anjeunna mah teras Bapak Haji Asep Junaedi, teras Haji Yayan nu resep kan. Oh, Badaya teh. Iya, ya, Bapak Haji Cuncun. Anggota DPR RI ya. PKB. Resepkeun kana Badaya. Anjeunna mah ulama tapi resepkeun pisan anjeunna mah kana kesenian teh kana budaya teh. Alhamdulillah. Anjeunna mah ngangkat harkat budaya Pak Haji Cucun mah. Insyaallah Pak Haji Cucun ge kaping 23 Juli. Juli. Insyaallah harlah PKB bade ngayakeun virtual wayang golek di Peja Hati Lu channel. Ya. Nuhun Pak Haji nuhun. Nuhun Pak Haji, hatur nuhun Pak Haji Haji. Upami PPKM. Nuhun. Brengsek, upami diterasin mah nya. Mudah-mudahan lah, urang ngadoa ya PPKM jangan ditepikan tanggal 20 we nya. Acak salah urang ada doa awas sadayana nya. Nya da penasib seniman pan kieu pade. Karunya. Nya urang nabeuh di pipir imah itu. Abdi mah nyanggo geus 3 kali sapoe asli. Eus, aing nyanggo 3 kali sapoe mah nya meuneu alus. Nyanggo 3 kali sapoe mah alus. Oh, mun biasa ya abdi seperti ngaleut lanung bener da anjing. Nya alus atuh kitu mah. Tapi ya ka pamirsa pemirtub sadayana, oge warga masyarakat khususna Kabupaten Bandung khususnya umumnya sa Indonesia nya urang dina nyingareupan corona ayeuna wabah kieu kumargi emang parantos masifnya parantos nergap ya. Tapi ulah istilahna ulah naon ulah panik, ulah panik, ulah gempur, ulah ya. Emang aya gitu penyakit, emang tika pungkur aya nanging dihadapi we kurangnya. Kunaon carana urangnya prokes dijalankeun nya, ngange masker ka mana. Disiplin lah, disiplin. Ieu teh hikmahna teh nitah disiplin urang supaya urang mineng cuci tangan oge istilah nama leuwih lah bertapakur ulang lah. Intinya mah orang kalau leuwih berdoa kanu kagungan lah. Tingkatkan imun, jaga nutrisi kita. Betul. Tingkatkan nutrisi kita. Vitamin A, B, C, terus? B12. Ayo dek, biasanya mah di dek paling saya mah. Oh dek. Dek mah seperti gedang. Dedang, gedang, dedang. Tina gehel, gedang, vitaminnya. Jadi gitu ta, jadi ulah gempur, emang gak ya ulah panik ketika amit-amit ketika ulah panik, biasa weh, nyak minum vitamin nah, atau gitu. Napi imunitas moyan, biasa pan, olahraga. Ibu-ibu panggil gitu, aduh Gustin aku usaha deh, bagus tengah ngaheong deh, urina. Serina lain urina. Nah, gitu. Urina mah tuh iya urin atuh meureun cipipis. Ngahareong. Iya, kan eta mah nya. Teu ulah panik iping bina mah nya. Nah, intina mah kesembuhan teh setengahna urang tenang. Jadi panyakit teh setengahna teh caurna ya teh tina kepanikan gitu ta. Nu mawi ulah panik biasa we. Gitu. Teu ngabisa nih tapi usahakan urang kudu ngalawan kepanikannya. Oke, ayeuna pan pamarentah ngayakeun vaksin nya. Upami anu yakin kana masalah vaksin silakan vaksin. Sok, ya. Pemerintah mau dolim ke masyarakat nak silakan untuk vaksin. Kalau nasa bapak sih teh nyata kangen di mana orang KTPA teh memperingan gejala na apa deh gitu. Kurang kedah di swab swab lain swab. Soe mah tukang surabi di hareup. Ieu kitu ni pangamung dicolok sono kitu. Soe teh. Iya, kana pokona malah pokona mah upami dalingding pangastiris malah langsung we ubaran nya di bumi we di bumi urang di bumi dekat aja dulu pokoknya di bumi we bisa-bisanya gitu tah kitu pade ayeuna urang ngelajengkeun kana parantos sayogi ieu bapak-bapak ibu-ibu semangatnya dikeluarkan senyumnya dong. Dikeluarkan senyum biar dong. Imunitasnya lebih kelihatan jadi seorang seniman seorang artis itu ketika berekspresi meskipun apapun kejadian senyum itu akan membuat kita lebih rileks senyuman itu dapat mengatakan apa kekasih aku cinta padamu. Aduh, terus senyuman dapat mengatakan pula mengatakan bahaya terus apabila belum gosok gigi. Iya menjaga iklan juga sih, mana menjaga iklan kesok gigi atau jika iklan baheula orangnya apa? Iklan baheula radio apa? Siap, maka kasadayana urang ngadangukeun wae ku pemirtub sadayana dina lagu Badaya atenon ku tilu juru kawih anu parantos kakoncara. Mangga para nayaga wilujeng Badaya. Gerah prung. Thank you.
Bos Agung GS Pangalengan. Yang seni suara. Ada urang hiburan kubadaya nyangakeun ka lukas hadaya. Seni pribadi Ustadz Persib Hajiana. Coba mintunkan ajar mandiri. Mengadi angoh hiburan haruman jaya bor. Sokomo mah kan ari sokomo lebur dicaci. Bisa lajeng naku mah ambu Haji Nur Wirigineng. Budaya mah bas ari pilewi kudang budaya lambang nabang. Ibu tawis jembar mangkarana. Apa yang akan hari binang kirma, binangkin putra putrina minton ke Ayun Bos Wawan tak waringi. Duh, Pak Lurah Japar. Pak Haji Dadang Supriya tak bagus. Mojang lenjang balai disebat mojang priangan. Kewas pantes kewas pantes kenging midang ngiring-ngiring tandang. Tatamu sumping Bos Dera
asmara. Gepat, gepat ibing bos dera asmara anu bager. Gepat ibing langge ora macan tenangan. Ari diraksukan, diraksukan. Kabaya, ka pribadi ya. Tepat dia bawa pasukan tutut ayah bawa di kekemban. Ning murul hodan. Batik tulisan rupi rupi gelis tos ngajadi anugerah Gusti Yang Widi. Gelis, gelis lain Kang Sarakawi Cibinong anu bager. Eta gelis lain pupu-pupulasan Alilira putri mah dikahyangan lira putri kahiyangan. Sesana urang bagi ke sor boswawan budi manis cenah mamah ucu hayati sepuh abdi. Ari lungguh timpuh mani andalemi imut nyari geranya mang ujang kumis belendung matak nari kana ati leret soca nyeredet mata kataji bapak bupati Bandung anu bager tawis istri anu tas pati. Cik kumaha sor mamah Lilis kula. Tawis istri nu raspati micinta budaya seni. Ngulik seni lain bae gawe ningkah. Sumawona-mona sarapan di garangan ku buntah lekasan nyi mojang tandang geranya ning boleh garut anu bager lumungsur ti papanggungan ye Tegin di
bos Agung Jis sasmita ku deling budi. Pas ini nanding hari ring sekana nanding pepeli nyanyi nama nanding sewakan busana maneka warna maneka warna tinun ing pasewakan busana maneka warna was busana maneka warna
baka puspit tengudianang yang panjrahingi sarwa rukma. Sarwa rukma. Variasi rukma renggeng manik nawaretna. Nawaretna aduh pade Raden Gatot Gaca coplok jangjang naduka kumku korona rupi nama lesot jangjang. Lain pade abdi mah resep yeuna teh muring kaktu bulu punuknya asli na ieu. Jadi lain naon kangen gitu. Abdi ngawayangnya pastinya kangennya orangnya. Nah, jadi enggak ada yang nguping neme ieu teh badaya jadi hayang kakawen pade abdi. Ih tong boron cep bet mang we eta soanten cep mang. Kumaha kitu? Cep mah. Cep. Cep eta soanten gila. Kayak teh amar dawala lagu atuh cep. Amar dawala lagu. Lagu teh make orang. Aduh. Encep mah beda gitu. Emang atuh da urang teh kudu lain beda emang gitu panan mah. Ya memang kreatif encep asli. Kreatif. Nah. Kreatif. Kita kakawen di improv dengan ka aduh. Ya, emang biasa teh. Ya mudah-mudahan cincok cincok. Tamiang melit ka pipis. Salah teh. Lain tamiang melit. Pamiar talelo mawe. Lain tamiang melit ka pipis. Oh, tamiang melit ka pipis. Lain. Cik mang kakawen cocobaan mang. Kawan banyak. Datanira ringkong konan. Terus. Datanira ringkong konan. Ya ringkong konan. Lawan Adipati Arjuna kasumpingan bojonanya itu Sarikani. Sarikani, Srikani, Srikani, Satan Sari. Sari mah bisa jeruk, Sari jeruk, Sari nangka, Sari kaya, iya mah Sri Kandi. Oh Sri, emang masuk kena Sari wae. Nis. Adipati Arjuna. Terus terbener. Ayo dalang gede amuk gitu. Terus. Sita yang tuh diberi pamanyer. Gitu ya dalang iya. Adipati Arjuna nyari lajeng naros ka bojona. Yayi. Engkang. Sirikan adi teker cicing di patamanan. Meni depan arugu kemang laruntuh. Ayana unia tengkang. Asa si dede sumpah. Ya asa CWR nya. Cari tawa yang rakyat mulai hilapnya. Ke pemirsa Sadayana di PGATILU channel. Aya konten CWR, cerita wayang rakyat, dalangnya duaan, abdi seramang adi, keprokatu. Aduh, duit dalang. Iya. Berkawesan. Dengan nayaga iya, nayaga barudak. Oh, nayaga serius. Aduh, irit tuh, mah. Alhamdulillah. Jadi gitu, maknanya, jadi kangen gitu nya, abdi tekan ngawayang itu nya, sepenting jemputnya. Itu jeruk kawih iya, mah. Naon? Kejeng ayah gitu segera. Emang ada tadi ninggalkan yang nisan, tapi kak geget gitu, kumah itu? Lu kacap, nah yang ini teh mang mah. Kemana? Karinya teh ka nang lebe. Nek naon nang lebe? Aya lebe nuker nganggur di terus yang enggak sapa nang Nisa tuh disapa. Nang Nisa halo sayang. Kamu ih meni bapak kamu itu ya wah tuh tahu gitu ya. Bapak kamu apa bapak kamu? Cuman tuh. Ini mah bukan bapak kamu ya. Seandainya aku Neng Nisa kemang. Jadi, kamu jadi apa? Aku jadi ini oreanya deh. Biar apa? Biar tumbuh besar. Aduh. Ya. Kalau Neng Nisa nanti jadi delman. Ya, apa? Ya, aku jadi kusirnya. Kusirnya. Tuk pakai kuda, kuduaan deh. Terus? Kalau Neng Nisa menjadi
Kumbang. Kumbang. Pade jadi apanya? Bang? Jadi apanya Pade? Rencangan Kumbang itu nanti Bang Bung lah. Iya Bang Bung. Berdampingan. Iya berdampingan. Itu jadi sepeda? Jadi sepeda mini. Jadi sepeda Kumbang. Sepeda mini weh. Sepeda Kumbang. Alah Pade ya pilihnya kolong kedua waktu. Iya nunangton parantos 1000 langkung. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah 1100 hampir 1100 yang nonton live VGHati Lu Channel. Atur nuhun. Oke, teu hilap kapun biang. Kapun biang Mama Eis Garnewi anu kiwari nuju manco. Atur nuhun Mama Eis, moga Mama sehat, panjang yuswa, ageung rezekina. Sehat Mama salalamina. Atur nuhun. Nuhun kana pidoana Mama Eis. Anu namina simkuring atarapi sadayana lah anu namina putra mah moal aya urang upami teu aya anu janten ibu. Sakeledeh atur nuhun mudah-mudahan barokah sadayana. Amin. Para ibu sadayana nya. Mang tenging intuna? Mana? Intuna. Mangga-mangga. Kau kare rencangan di reng-rengan Argentina atur nuhun. Alhamdulillah. Wilujeng Argentina nya. Alhamdulillah satu sejarah. Satu sejarah untuk Messi sebetulnya ya. Messi itu 9 tahun tidak mempunyai gelar di negaranya. Tapi di klubnya mah member 12 tapi di negaranya baru sekarang Messi menjadi mengangkat Argentina menjadi juara Copa America. Wilujeng wilujeng. Anu nya ka Brazil hapunten pisannya hapunten. Pilih kalau ai kalepatan atau oke tabu dua ulah hilapnya nonton finalnya eta antara Inggris sareng Itali. Inggris sareng Itali. Pade nya ka mana? Mun ah kanggo ka tim Itali mah nya eta berjuang matematika we. Matematian le matematika. Berjuang mati-matian le matematika. Aban kada dietang boten. Iya mah abdi mah teu ieu pade milih Inggris atau milih Itali. Itali abdi mah. Oh Itali. Oh benten nih abdi. Itali mah aya kakaitan sareng abdi teh kumanya. Bentenna naon-naon? Kakaitanna kumaha? Eta teh pemainna aya kapirai abdi di saha? Jajang Nurjaman. Oh jang nomor. Pade Itali. Kebanyakan orang misalnya jan kompak tapi abdi mah tetap Inggris. Oh iya. Oh Inggris. Inggris atuh. Sudah bahasa. Sebab Inggris mah pan aya kuncina kunci Inggris. Ya. Kamus-kamus bahasa Inggris. Gitu. Ya Itali ge aya mun kamusna. Iya. Americano. Aduh Americano. Oh, Italiano. Nah kaya memang nek. Kumargi urang sono pisannya ke pamer itu bisa deh anak. Ayah pemenut lagu di. Urang Italiano. Ya ta. Tepang sono. Hah? Lagunya tepang sono Italiano. Itatah di Italiano. Di Italiano. Italiano. Ya. Tepang sono no. Tepang sono no. Berkandisi lo. Rencana negara ini. Oh silakan bahasa Itali. Berkandisi negara ini Italiano. Menurut kandisi ini tepang sono. NPG. Pada ulahnya ulah nepok ke dia pada itu datang sama TV. VGHati Lu Channel lo. Channel lo, channel lo. Channel lo. Subreko. Subreko. Ya, ulah elap oke ka urang kuningan, sadayana sa kuningannya. Urang urang kadang nganungkeun ke Bapak Ulisnya, biasanya urang apaan upami rayagung teh di Pak Ulisnya. Di Pak Ulis. Hotel VGHati Lu teh Pak Ulis Sukasari nya, sareng Pak Ulis Sukasari. Sok Maronok. Ya, abdi anjir mah di Pak Ulis, abdi mah di hotel. Riki, Riki. Aduh. Alhamdulillah. Oke, Kak Bapak Ustadz Ayub hatur nuhun cenah. Oh, ya, alhamdulillah. Ayo Bapak Ustadz Ayub. Siap. Saya hatur nuhun mangga Bapak Pade. Biasana upami lagu Tepang Sonono dilagukeun ku Elis Jinawino. Jinawino. Sareng Neng Nisa Agustiano. Yanti Pujo. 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 Nungara bab Ekok. Dan dialokan ku Mang Ade Batok. Bener, dialokan ku Ade Batok, dialokan ku Wodo. Oke, di kenangan ku Iki Bolong. Iki Bolong. Silakan, lagu. Ya. Api cecalik diwanya. Ya, capek bulak-balik pada tuh. Ya, mending diwanya, bareng gimik-gimik dah. Ya mah, tepang sono mah orang ngareng kenik ya. Ayat sponsor utama. Oh nya, oh gini lap. Iya, iya, bareng kopi iya, iya, ulah hilap ya, mah ada ya. Bareng kopi iya, iya, ayat. Bubur sumsum buana rasa. Aduh. Bubur sumsum buana rasa. Buatan Lilis Jinawi. Iya. Baik. Endosna ya bubur sumsum buana rasa upami para wargi peryogi bubur sumsum anu rasana luar biasa legit, rasana raos amis. Bubur sumsum buana rasa kengeng Ibu Lilis Jinawi. Mana ka mana wae upami mesen? Biasa di GrabFood atau napi di GoFood. Di apud kumaha apud di apud kumaha cek. Di kentun kumaha apud. Tenang. Siap hatur nuhun. Bubur sumsum buana rasa. Bubur sumsum buana rasa. Memang tiada duanya. Bisa dari lapar nyeri beuteung.
Anjir beuteung mun teh. Seul angen. Seul angen. Sangewa, sangewanya. Ya, siap mangga Wilujeng. Ya. Lagu tepang sono bade digaleningkeun ku tilu juru kawi, Ibu Lili Sinawi, Nisa Agustiani, Yanti Putja. Lagu tepang sono. Silakan Mang Ekek. Patepang Pak Ustad Ayub Kuningan di panggung seni. Manawi ma Bapak Haji Asep Junaidi Karawang bahan katampi Ibu Hajah Ela. Manawi Ambu Hajah Ela Karawang bahan kaanggo. Ampun teuing Pak Haji Yayan Tanjung Asari nyanggakeun sabrang salayan. Bos Iwan Bel Pamanukan lebet ka Pak Haji Asep Purkon Lembang cabe mahante. Tanya Pak Haji Asep Purkon Lembang. Anu mana Bos Agung JS Pangalengan anu bageur? Kapayun heula. Nyanggakeun Bos Agung JS anu bageur. Iya lagu patepang sono patepang ma bos engkos kos suara Cirebon gila beseni manawi bahan katampi mugi ageng si hak sami Bapak Haruman Jaya Bor bos Wawan kutawaringin manawi bahan ka Patepang di Parapatan, Patepang di Parapatan.
Hatur nuwun jiga nanya pemirsa sadayana nu aya di tutupna sewang-sewangan asa kahiburnya. Oh iya. Asa kaubaran ku lagu tepang sono bian lagu galinengan ku Ibu Lilis sareng Ibu Nisa. Aduh, Ibu Lilis eta jogetna nya. Upami jadi, kajiwaan pisan gitu nya. Upami dina back persib mah Wawan Karnawan sibalok-sibalok teh ieu atuh. Kitu atuh. Sikut kiri sikut kanan euy. Sibalok-sibalok teh. Aduh, Bu Lilis. Atuh da kangen mah ngade teh selaminya. Atuh selaminya urang teh gogonyakan di panggungnya. Itu sono pisan kalau rasanya. Mudah-mudahan atuh ka Bapak Haji Cucun upami PKM Parantos Rengse harlah PKB Cios kaping 23 nya di Padepokan. Siap. Mudah-mudahan biasa live wayang goleknya. Gitu. Tapi prokes kesehatan tartos dijaginya. Kapasitas gedung sekian jadi orang biasa diatur lah eta mah biasa diatur. Gitu. Teu ngalanggar karena peraturannya gitu. Oke, urang ulah hilap karena 5 M badannya enaknya, ayana mah tadina 3M, ayana mah 5M, ayana mah 5M. Ngumah leungeun, ngumah leungeun. Nah, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, mengurangi mobilitas gitu. Padahal abdi bari naos ai mengurangi mobilitas teh kumaha tah? Jeunteun urang ulah cak keuteung sareng mobil. Bili kasabet. Bili kasabet atuh. Ulah cak keuteung seupami aya mobilitas di jual ka liwer, rada teh cicing we lah. Ulah jauh mentas we. Oh gitu. Jadi mobilitas teh urang teh apik-apik dina mentas gitu. Dina mentas we. Oh eta artosna. Ulah sembarangan gitu. Ulah sembarangan. Oke, pemitus aya motoritas. Nah. Kirangan. Oh, upami becaitas di desa? Daya teh becaitas. Oh, becaitas ya motoritas aya mobilitas aya. Nu sanesna sepeda hitas. Teh sepeda engke mah. Oh, becaitas desa. Teh teu aya margi ku sepeda litas. Oh, sepeda litas. Kereta api litas aya teh. Ah, badai sekedap deh. Sekedap deh. Sekedap deh, melawar. Ya ngomong-ngomong kereta api, padainya aya hiji lagu anu rada nyambung ya. Margi lagu teh nyambung sareng kereta api. Ya, pamundut lagu itu Bapak Ustadz Diana, Bapak Ustadz Persib. Itu gebrakan Persib. Ya, Bapak Ustadz Diana, Bapak Ustadz Persib, anjena rencangan simpuring. Gebrikan ah. Ya, kulantaran hubungan sareng kereta api. Kereta api. Anjena kantos ngadangu hiji lagu anu kalintang di pika memet. Ush, karya Patutun. Oh. Laguna tresna munggaran. Oh. Asal nyamuk. Te. Apan pangihna dina kereta api. Oh. Jadi ya bebogohan pangihna dina kereta api. Tresna munggaran dina kereta api. Iya lagu teh. Kereta api munggaran. Lain cete. Tabu sabaran. Nggak pada yang ngalakung. Sanes. Ya lagu karya cipta pujangga Bapak Tutun Tuhasa. Judulnya Tresna Munggaran. Ya lagu pada dirilis ku salah sawiji sinden. Dina pegi hati lu cenang kayak bakal aya albumnya. Nya. Gitu. Lagu Tresna Munggaran. Salah sawiji ya suwe. Oh, serta terucingan cik sahawe gitu. Iya, cik sahawe. Mau diwartos ke Neng Nisa, mau. Ulah. Mau diwartos ke Neng Nisa. Soalnya bisa. Neng nanti ayah jidai. Bisa dikuiskan. Dikuiskan. Ya. Ulah lepat endos. Naon. Kaos. Kaos, oh iya. Bili saderek peryogi kaos PG Hati Lu Channel. Kaos Giri Harja. Endos kaos Kututut dan lain-lain. Di Polowai IG na. Ibu Neng Wayang atau napi TikTok na Ibu Neng Wayang atau di Facebook na Ibu Neng Wayang gitu. Biasa didinya anjena nyagikan berbagai merchandise kaos Putra Gereja Tilu sarang kaos Patromak oke okay, ayah siap hurung anjena mah siap upami produk-produk nusantara sebanding giring kadi saya tiasa oh tiasa upami para warga anu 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 ya di pemerintah sarana upami bade endorse mangga tiasa seperti iya bubur sumsum buah rasa bubur sumsum tahu kayak abdi bade gitu ya, bumbum susuk bumbum bubur sumsum buah rasa bubur sumsum buah rasa rasa jinawi pisang gitu rasa nyapan daripada ode nanti odading rasa banget
Dia merasa jinawi pisang. Jinawi pisang. Ya berarti jinawi yang titik-titik itu serua. Kayak rerencangan mangke di senaka dari wah. Oh nya, upami aya anu bade endorse mah enggak tiasa lah. Iklan cocok. Ya nya mangga tiasa-tiasa. Da ieu teh acara non ieu teh keliningan live teh sanes ayeuna wae. Insyaallah anjing moal aya. Bageto moal. Pangenten lah saka insyaallah moal aya mah rezekina. Upami pamirtu bade ieu deui mangga lah bade endorse-endorse dia silakan. Kami menerimanya. Tapi taya sawer online nunggunya, taya sawer online bone tata-tata acana upami bade ngada mah mangga hubungi wae Widianto. Widianto nyayogikeun sum-sum bubur. Rasa jinawi pisang. Rasa jinawi. Oke, lagu salajengna karya cipta Bapak Tutun Tuhasa dina judul lagu Tresna Munggaran bade digalindengkeun ku dua juru kawih Neng Nisa sareng Yanti Puja. Ibu Lilis istirahatlah. Upami tiasa nggak gantung hilur polis. Beri pada ngegulayun. Pan milarian kan tambang mang ada. Aduh, kangen awan. Pan pada nggak gantung. Ada. Gue udah kelong nanti nggak gantung. Ya orang resep bule di sini gitu lah mau diitek ceng ceng. Tak, tak. Ngelawan ngelawan. Ngelawan di sepel tapi ngelawan ngelawan. Orang mah kebayang serak hinanya. Kagak ini titaku salah kita siap. Oke, silakan lagu Tresna Munggaran karya Bapak Tutun Tuhasa Saputra. Mangga. Wilujeng. Melusi si sabadara kapirara siang wengi. Kuring mina di Karawang kah suat-suat mun bareng petepung lawung kalbu munggu liung mun bareng paamprok jongkok rasa-rasa abdi teh bingung melanteh
Adeknya, ya karya cipta apa-apa Tutun Tuhasa. Luar biasa, rawasan bisa nyebanya. Nyeri. Mun pareng, nyeri. Patepung lawung, ya. Kalbu puguh, wuh liwung. Tuh, Adek. Mun pareng, kawin jeng batur. Luar biasa, non sekali ini Kak Bapak Tutun Tuhasa, non. Luar biasa, paratos dividian lagu nangka, insya Allah bakal ada di rilisnya. Non, Pak Tutun. Ayah aja Pak Ade, biasa nyiptakan lagu, tapi seperti Pak Tutun. Ah, badak. Naon lagu naon? Eta lagu anu, anu engal apa? Naon? Lagu anu, kesedihan lah. Naon? Seperti os, langitan, kuring langitan. Salah, atuh eta mah ya anu nyiptakan anu. Satu nyiptakan apa, Pak Boleng? Pak Haji Yus. Mau ngambil jawabannya nah. Mau ngambil jawabannya nah ngerkennya kata-kata gitu. Kata-kata. Wukul itu beda. Aduh. Itu mah lagu, oh lagu Lungitennya ya numunut Pak Bos Dera Asmara itunya. Tapi ya Bos Dera Asmara pada menut lagu Lungiten, makanya insya Allah pada dugikan ya lagu Lungiten luar biasa ya teh. Sekali dia atur nuhun ke Bapak Haji, Bapak Haji Yus ya. Bagi mohon Pak Yus, namut sekedapnya. Atur nuhun, luar biasa karyana luar biasa Bapak Haji Yusnya. Hah, lagu Lungiten. Silakan badaiku Ibu Yanti dan Apiku Neng Nisa dua nana ya thank you. Lagu Lengiten karya Bapak Haji Yus. Namun telah Pak Yus ya. Oh, Pak Yus Kang Ubun Kubarsa ya Lengiten. Sok mangnyangkeun ah laguna Lengiten. Anu nonton 400.200 bade teh nu nonton alhamdulillah. Nya. 1200? Oh, 200. Oke, ditambahin kana lagu salajengna, lajun sana lagu sana sarasna upamitos 1500 nya. Iya, sok. Mangga Neng Yanti puja sareng Neng Nisa lagu Lengiten karya Bapak Haji Yus. Wilujeng. Kintun-kintun pangintennya bosnya. Kak Bapak Dr. Haji Aten Solnandi, SOS MSI, ohon. Lajeng Bapak Bupati Tangkesna, Pak Dadang, Pak Haji Dadang Supriyatna, Bapak Haji Asep Junaedi Karawang, Sarang Ambu. Ayo bos ongkos. Tah. Gusti rumah saya.
Gusti. Semar kuncung
bak puning alam siti bentar kang puputra iya kang puputra sanaos dina rumpaka lagu, yeah. Sanaos dina wangunan kata-kata, tapi ketika dinyanyikan dengan penuh penghayatan, itu bakal nembus kena jajantung, Pak De. Karena jati diri, nah, bakal noya karena hati nurani, nah. Iya lagu lengiten, sekilas lamun dinaikin asa biasa-biasa. Tetapi lamun dihayati, itu bakal nimu kasumangetan orang, Pak De. Sebab naon, iya lengiten teh ngenaan alam. Ketika alam ayeuna parantos kieu, banjir, erosi jeung sajabana, terus longsor. Itu kan ulah-ulah jelema, Pak De. Model banjir. Teu dieu ge banjir pan ulah-ulah jelema kene. Model miceun runtah di mana wae. Ulah wae kang aku beragama anjeun sapanya dina mangsa anjeun masih kene miceun runtah di mana wae. Mulai dina motor, ayeuna ngaku beragama, ayeuna motor, bari mawa plastik resek, luhung di sisi jalan, atau walung ka pasa, kanon, ka walungan. Apakah itu beragama? Padahal agama itu mendidik orang kudu apik. Apik, tekad, ucap, jeung lampa, kabeh kudu apik. Karena micen-micen runtah, oke pan orang kudu apik, cek agama, cek hadis, minahkan cucuk. Di jalan ke tempatnya, itu ibadah. Ayana oge micin runtah karena tempatnya ibadah, Pak Ade. Ada yang terjadi erosi atau gempa bumi, atau mau jadi banjirnya, jadi longsor. Gusti rumah sehat diri gagabah, ngagadabah alam endah. Kagungan Gusti. Tuh, eta. Apa mang ada kebersihan teh sebagai yang tidak iman. Tuh. Nuhun Bu Hajah, alhamdulillah. Iya, teh kakantun, bos. Nuhun, teh. Ada batak. Anu ayeuna manco, si horeng sanes orang Jawa Barat tungku. Mana weta? Ayo di Kalimantan. Kalimantan. Kalimantan Timur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Di Hongkong oke aya. Saudi Arabia, Hongkong oke aya. Alhamdulillah ti. Sebatan ah, sok sebatan ah. Di Argentina tadi nonton dia, Messi oke nonton. Di Taiwan oke besar. Anjeuna nanti merayakan hari kemenangan negara mereka. Sambil nonton bega tim channel. Sok di sebatan ah. Iya, di Taiwan, alhamdulillah. Singapura, Malaysia, Hongkong, Arab Saudi. Pokoknya mah hatur nuhun kasadaya pemirtu-pemirtu putra gerja tilu di nadenget ya. Karena pangrojongna. Karena pangrojongna. Oke, nu parantos ngiring jabung tuh malapung tadi parantos disebatkan. Tingawitan Bapak Haji Aten, Dr. Aten, Kabid Kebudayaan. Mudah-mudahan kapayuna langkung, jabatan langkung luhurnya. Urang doakeun kurang sadayana. Sabab Bapak Aten mah nyaakisan karena keseniman jeung kabudayawan. Bapak Haji Aten, Bapak Dr. Aten nyaang. Ya, gitu. Kan yang Pak Haji Aten dalam piknik, itu anggar ayam betutu. Ya, betul, ayam awan bisa di Balinya. Ayam betutu. Mohon, tak gitu ya. Pak Ade, ya, mudah-mudahan sekali dia anu paratus jabung tumalapung jantan ibadahnya. Jantan ibadah, tangtos jantan ibadah, moga-moga jantan jaminan di yaumil akhir. Jajakallahu, warian kasiron, kasadayana. Anu paratus jabung tumalapung. Oke, hatur nuhun ke Bapak Bupati Bandung. Siap. Pangarsa Bapak Haji Dadang Supriyatna. Oke, ke Bapak Haji Cucun. Keluarga besar DPC Kabupaten Bandung, PKB Kabupaten Bandung. Mudah-mudahan upami sakali de upami PPKM aman ke kaping 20 insyaallah kaping 23 harlah PKB bade virtual wayang golek Dakit bersama siap. Bupati Bandung ya. Hatur nuhun oge ka PWG salam dunya. Hatur nuhun ka PWG salam dunya. Oke teh kantun hilap ya karena rencana abdi. Bandar Bako Bapak Haji Cacuk hatur nuhun. Ya. Bapak Haji Cacuk hilapnya alhamdulillah. Bapak Haji Cacuk beli peryogi Bako ka Bapak Haji Cacuk. Cacuk Garut. Cacuk. Ayo kintun-kintun. Yos. Sama enggak mangga? Keluarga besar ti Cimaung. Cimaung. Nah, jeung warga asli pokona sabudeus. Sabeli bade anu bade ngintun-ngintun teh naon? Kasa. Bade ngintunnya. Kasa. Ka Bapak Guru Eman Bantar Hujan. Sa, Neng Nisa bidi bade ngintun-ngintun? Abdi bade. Bade di kintunan wae ku abdi. Willy kumang ada di kintunan. Lagi kamu kan yang bisa. Tapi kumang ade hoyong di kintunan beas.
Ayah tuh. Awen anak haun. Jol minta biasa. Alah. Aduh. Sekali deh padanya mudah-mudahan insya Allah upami ayah kesempatan deh anu langkung saya. Kesempatan anu langkung. Kurang tepang deh. Langkung meriah deh. Siap, siap, siap. Langkung meriah deh. Oke, mudah-mudahan pandemi cepat berlalu. Sekali deh mudah-mudahan orang ngadoa ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ya virus corona di bumi Nusantara, oke, di alam dunia ieu mudah-mudahan cing enga-enga deh dicabut ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Nya, orang ngadoa sadayana mudah-mudahan nya, margi nya pangaruhna kitu teh, pangintennya, dah kitu pade. Upami teu aya mah, engke urang teh tiasa ngariung deh di luhur. Nah, ngariung di luhur. Tos sono pan urang teh, apalai naon. Balak kecerakan di panggung, sanggup gorengnya jam 1 teh. Eh, aduh. Gantungan abdi mah. Gantungan. Fade mah upami abdi nabuh di lembang teh mama kodolak ka itu. Aslina sih mama kodolak ai balik, ai ngirek hajat turunkeun gantungan. Urang hajat bumi ya, turunkeun hajat bumi, hajat bumi. Tak itu Fade sekali deui ya cing yakin pokoknya namanya urusan pandemi pangeran nurunkeun penyakit pasti jeung ubarna nya. Pasti jeung ubarna di antawisna tarekah aya pak. Vaksin, oke, tarekah sorangan orang, jangan terlalu panik, ya. Gitu. Jangan terlalu, te gak bisa nih ketika ada sesuatu disinghadapan dengan masalah pasti ayah panik, ayah gempur. Iya, tapi orang sateka pola tiasa mengendalikan, ya, gitu. Mengendalikan emosi orang, ya, mengendalikan gitu. Pikiran orang supaya lebih berpikir lebih positif, ya, ya, gitu, ya. Supaya iya pandemi cepat berlalu, ya padanya. Ulah hilap. Subscribe. Nah, subscribe pergi hati di channel, oke. Ada mau gaduh channel ini siapa? Yanti Puja channelnya. Yanti Puja channel. Neng Nisa ya? Dicari itu neng Nisa itu. Cintarik neng gelis. Cintarik neng. Sok, biasa kan cintarik. Anissa Agustiani. Neng Majiga Bela dipencet di sana. Neng Anissa? Anissa Agustiani. Channel. Neng Ibu Ilyadis saya cilu-cilu. Giri Jinawi. Channel. Giri kontena naon tah? Kontena bukan naon. ayah, iya ayah ke channel. Naon tah? Widi Sunaria channel. Widi Sunaria channel. Oke, Iki Boleng. Iki Boleng channel. Iki Boleng channel lumayan, ini luar biasa. Saya kali pernah paranto seur. Mudah-mudahan langkung seur deh. Mang Ayep, ayah. Taya. Oh, Taya. Sugan ayah krisis channel gitu Taya. Oke, okay, ya pasukan perang channel Mang Ekek. Bagjanya pegati lu channel, pegati lu mah artis Pade aya terus sineun lagi garelis. Udah nu goreng patut tuh mau aku itu. Nu geulis ya tamanya mah adanya. Eh nya garelis sineun mah pan istri. Mana Pade disebut geulis. Oh, eh pirah ku mun aya. Eh Pade mun jadi geulis gimana? Ah arari sinting eh MR. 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 Oke, okay, Pade, pilihnya kolong dengan waktu, ya lagu nu pamungkas, pamunut, iya parantos tabu desa puluh langkung. Alhamdulillah. Teka raosnya, terus dua jam langkung ya orang tanya. Dua jam langkung. Ayah lagu nu pamungkas nu pangsaen aja. Lagu kamu pemirtip sendayana. Iya mah rawasin pokok nama. Ya. Kamu dikenangan anakku Bapak Iki Boleng. Jadi hari iya mah nanti, mawana ai lagu mah ku mamawa nya pedotanana begitu pedotanana oge di saronan ku Mang Adelino saron kadua Adi Dula teras Mang Dodoy Mang Dede Punuk Mang Guna Ginanjar Mang Ayep Mang Aceh paturun oge dialokan ku Ayah Widi di regaban nya eta ku Si tukang harudang tek nih. Harudang. Harudang, harudang bayang yang. Alah. Eta. Tipe mirip teh hayang ngupingkeun teh sekali we lagu harudang. Sekali. Sanis aing mah sekali we. Si wantenna iman ayeuna onda. Aya pamunuti Ibu Hajah Neng Wayang. Harudang. Harudang sa ieu ning. Nestapa. Tah eta sok mah kumaha Kang Ekek tah. Payuna we nya Ahaji. Mohon. Aduh Ahaji. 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 Ade Haji. Ahaji. Bu Haji, Ahaji, Ade Haji. Aduh. Ya. Sagedap. Sedap. Sagedap. Ahaji. Ai Haji ke mana? Eh Ade Haji mah di dieu. Ai Haji ke mana? Ade Haji mah di dieu. Ade Haji. Haji di dinya. Dupi Neng Haji ke mana? Neng Haji. Mana Neng Haji? Mangga. Nostalgia di gurun fansir lah gitu. Apa main tengah musik mah di mana wen ada? Oh ya di mana bebas tengah musik mohon. Nostalgia di gurun fansir. Aduh. Gitu.
Nah, kuno abet ngirung-ngirung gitu. Arab, ti Arab lagi. Oh, Arab. Jadi orang Arab enggak ngirung. Henteu deui. Henteu. Ti Arab teh. Gustaba kemana? Iya namanya langsung-langsung nanti refna. Haredang, haredang, haredang. Finance, finance, finance. Asih, teras. Selalu, selalu, selalu. Finance dan haredang. Asik, lanjut satu kali lagi. Haredang, haredang, haredang. Finance, finance, finance. Hey. Selalu, selalu, selalu. Finance dan haredang. Alhamdulillah. Oh. Hatur nuhun Pak Ekeng. Hatur nuhun luar biasa katampi Bapak Bupati nu ieu teh. Bapak Haji Cucun. Gila. Duh ke Bapak Lurah ngen atuh. Alhamdulillah tuh. Jadi kreativitas teh luar biasa nya sapanjang urang dek kreatif nya sapanjang urang dek tapakur nya tadakur jeung tasakur buktosna Kang Ekek bisa nyiptakeun anu tadina tidak disangka-sangka gitu nya ieu lagu Haredang bakal meledak se-Indonesia malahan menepi ka ayeuna di Argentina meriahkan kemenangan teh ngangge lagu Haredang gitu. Mun mun Haredang bayang yang bayang yang sadayana bayang yang yang Haredang bayang yang Argentina teh Argentina bayang yang teh itu lawan. Alhamdulillah. Oke, mangga ya. Bilenya kalau tinggal waktu waktu 1400 ya intinya kapan ayeuna ulang lagu pamungkas wae dina lagu Mitra. Lagu Mitra kanggo sadayana pemirtu-pemirtu sadayana oge. Neng Ibu Wayang kalandap lagu nuhun ka Bos Agung JTS nu parantos aya di dieu. Nuhun susuna Bos Agung. Insyaallah nyungkeun di susunya hiji deui mah. Abi nu kecap bae. Oke, silakan lagu sakali deui hatur nuhun ka para pemirtub sadayana, para simpatisan-simpatisan sadayana. Sakali deui jajak Allah hurang kasiron mudah-mudahan kasayanana cing janten jaminan di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lagu Mitra Wanga Wilujeng. Di pelakan Kang Joy Rahmat. Rumah
Sekali ini mudah-mudahan kasadayana nu parantos ikung giring jabung tu palapung ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tepang deui. Tepang deui insyaallah tepang deui dina sanes waktos dina acara anu sami nyaeta kliningan Putra Gilarjati Lulep.